Prasasti Goongna Tong Dijual. Tong hilap like, subscribe channel Goong Prasasti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring di channel Goong Prasasti Goongna Tong Dijual. Dina danget ayeuna sim kuring baris medar materi bahasa Sunda khususna perkara warta. Naon ari warta? Warta sok disebut oge berita. Aya oge nu nyebut warta berita. Dina bahasa Inggris disebut news nya. Warta teh mangrupa iber perkara hiji kajadian atawa hiji hal boh sawangan boh pamadegan dumasar kana kanyataan. Biasana warta teh sok dimuat dina media cetak atawa diumumkeun dina TV atawa radio. Ari jalma nu sok nyeunan warta sok disebut wartawan atawa jurnalis. Salajengna nulis warta mah rada beda jeung nyeun tulisan sejena saderek. Kukituna dina warta mah kudu puguh sagala rupana. Contoh, kudu nyomponan unsur-unsur pangwanguna anu disebut 5W1H nya, di antawisna aya what, who, when, where, why, jeung how. Satuluyna anu baris dipedar atawa diterangkeun ngeunaan nyungsi ajen warta. Jadi urang kudu merhatikeun ajen-ajen ieu atawa nilai-nilai ieu lamun urang baris nyieun warta. Warta nu ditepikeun tangtu kudu matak nyirut. Dina ilmu jurnalistik aya istilah ajen warta atawa nilai berita. Nyaeta nilai-nilai anu kudu dicumponan sangkan hiji kajadian atawa hiji hal bisa diangkat jadi warta. Secara umum kajadian anu ngandung ajen warta biasana ngandung sababaraha unsur ieu dihandap. Di antawisna aya waktu atawa timelines. Waktu mangrupa ajen warta anu kawilang penting. Berita teh ayeuna kajadian anu karek atawa keur lumangsung tur mindeng mangrupa tuluyan tina poe ieu atawa poe samemehna. Jadi ieu waktu penting pisan pikeun mere katerangan iraha eta kajadian lumangsungna. Satuluyna aya patalina atawa hubungana jeung kahirupan balarea atawa significance nya. Jadi hartina aya hubungan antara nu hiji jeung nu sejena antara jeung kahirupan masyarakat. Anu disebut significance nya, hartina berkesinambungan, nyambung, hartina henteu misah-misah. Satuluyna dina nyungsi ajen warta oge aya kudu aneh cenah atawa the unusual, hartina kajadian anu aneh nu bakal narik minat pamaca. Contohna mun aya anjing ngegel jalma, eta teh teu aneh saurna teh. Tapi lamun aya jalma ngegel anjing, eta aneh tur ngandung ajen warta. Satuluyna aya konflik, perang, rajapati, tawuran, sasaingan dina bidang politik, bisnis, olahraga mangrupa warta anu narik minat pamaca. Mun di lingkungan hidup aya nu tawuran antar sakola, eta bakal jadi kejadian anu ngandung ajen warta. Cek wartawan teh mah warta anu hade teh nya eta kejadian anu goreng. Kajadian halus mah biasana jarang diperhatikan ya. Selajengna kajadian anu deket jeung nu maca atawa proximity. Tuluy hal-hal anu kasohor atawa geus dipikawanoh ku nu maca atawa prominence. Upamana wae warta ngeunaan jalma, barang atawa tempat. Aya nu nyebut ngaran ngagelarkeun warta. Satuluyna hal-hal anu matak nimbulkeun rasa simpati atawa matak ngahlas anu maca atawa human interestnya, biasana nyaritakeun jalma biasa dina kaayaan luar biasa atawa jalma gede dina kaayaan biasa atawa walurat. Satuluyna ngaguar struktur warta. Dina warta diantarana nu kudu aya kahiji aya judul
atau headline mangrupa titel, label, merek atau ngaran anu dilarapkeun kana warta. Gunana pikeun ngahudang kepanasaran nu maca kana pasualan anu ditepikeun dina warta. Judul mangrupa slogan anu midangkeun topik dina wangun anu leuwih narik ati sangkan batur langsung katarik pikeun maca anu ditulis ku urang, usahakeun nyieun judul sing saalus-alusna. Jadi judul nu alus teh nyaeta judul nu matak ngirut anu maca nya. Jadi kadang-kadang sok mun ayeuna mah keur usum nyieun judul teu nyambung antara judul jeung eusi. Eta mah teu kenging nya. Nu kadua aya bubuka atawa lead intro. Mangrupa alinea atawa paragraf awal anu aya handapeun judul atawa headline. Nyieun lead oge kudu alus deui lantaran lead teh teu beda ti etalase toko. Mun urang nempo etalase toko anu beres natana anu kumpit barangna apan sok kapincut hayang nyimpang. Tah, kitu deui dina warta. Lamun leadna rame tangtu nu maca nage atau bakal pogotnya. Satuluyna aya waruga warta. Dina bahasa Indonesia mah tubuh warta atawa events. Mangrupa eusi atawa inti warta. Eusi warta ilaharna mangrupa jawaban kana lima pananya. 5W1H teh ngeunaan warta. Dina waruga warta didadarkeun hiji kajadian, 2 karakteristik kajadian, anu katilu waktu jeung tempat kajadian, 4 saha anu kalibet dina kajadian anu dilaporkeun. Anu kaopat aya pamungkas warta atawa ending mangrupa alinea atawa paragraf akhir minangka omongan langsung atawa direct speech pikeun mungkas warta. Tah dina dengar ayeuna kurang tingali ieu contoh struktur warta anu di dieu ieu disebut bubuka ieu eusi ieu nu pamungkas nyaeta panutup ya. Mangga tiasa ditingali ieu bubukana ieu eusina ieu panutup. Anapun lead eta biasana bisa ditingali ku rekan-rekan sadaya, ku rekan-rekan sadaya mungkin dina video live-nya mun aya warta pikeun mantuan nu maca medar atawa maham kana warta anu ditepikeun. Eta pangitu nu tiasa didugikeun ku sim kuring, hapunten tina sampudaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.